Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh InsyaAllah Dina di sa'a simkuring badai ngebahas Masih dina pembahasan kitab ta'limul ta Mut'alim dina Fasal anu kahiji Mangga Anu ayat di bumi Tiasa disiapkan helah kitabna Orang ngaluhah napi ngahartosan urang sasangan anu diluruh nyaetamakna sanesyarahna sapertoski ruina makna anu ayah dina palih sisi ia syarah simkuring bade nga bahas dinu matana sanesyarahna Bismillahirohman Irohim Bismlah Alhamdulillah waswala Wassalamuala rasulillah Pasun ari iyo eta hijji faal. Vimaatila ilmidina metelaken hakekat na ilmu, Walfikhi sareng ilmu fikih, wafablihi sareng keutamaan na ilmu. kalauala rassulullah Shallallahu waaihi Wasallam. Parantos ngadawuh kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Talabul ilmi ari ilmu Eta faridatun difardukkan Ala kulli muslimin kasakur sakur muslim lalaki Wa muslimatin sarang muslim istri I'lam kanyahoken ku anjen bi annahu karna saestuna kalakuan eta la yuftaradu hente difardukeun alaihi ka tulabul ilmi naun talabu ilmil hali nyuprih ilmu tingkah kamas seperti perkara yqlu anu diucapkan aful ilmi ari kautamaan na ilmu eta ilmu hali ilmu tingkah waaf Amali jeung arikat utamaan nana amal eta hefdul hali ngaraksana tingkah Yuftaradu dipardukkan Alal muslimi kajalma islam naun talabu ilmi ma yaqau talabu ilmi ma yaqau nyuprihna ilmu dina perkara anu tumiba nyuprihna ilmu dina perkara anu tumiba lahu ka muslim fi halihi dina tingkahna ia muslim fi ayi Dimana wae ia tingkah karena anu bukti fa innahu maka saestuna ia kalakuan innahu manka saeststu na kalakan etala Buddhadha hente menangte lahu kajalma muslim me salaatitina salat faufdu manka divarduken Alaihi kaiyo jalma, naon ilmumayako nganyaho ke nana perkaraanu tumiba lahu ka iyo jalma visholatihi dina salat na iyo jalma Bima yudikalawan saukuran nana. perkara anu ngalakonan kalawan nana perkara anu ngalakonan bihi kalawan iya ma fardo fardo sholati kana fardu na sholat wajibu sarang wajib Alaihi kayiyo jalma naon ilmuma ya ko’u nganyahuken naana perkara anu tumiba. Lahu ka iyo jalma bikod Dreammayuadi kalawan saukuran perkara anu ngadatangkan. wan saukuran perkara anu ngadatangkan bihi kalawan Ima alwajiba anu wajib Li karena saestuna perkara anu bisa nepi. Kan saestuna perkara anu bisa nepi bihi kalawan ima, ila iko mail fardi, kana ngalaan na na farhu. Kana ngalakan na fardhu, etay ya kuunu bukti, etay ya kuunu bukti eta, eta fardun jadi fardhu. Wa tawas sarang perkara anu tawasul bihi kalawan ima ila wajibi kana ngadegen nana anu wajib eta yakulu bukti perkara eta wajiban wajib wakadza sareng nyakitu deui fisaumi dina puasa Wazakati zakati sareng zakat ingkana lamun bukti etalahu kajalma muslim naon malun harta wal haji sareng munggah haji in wajaba lamun wajib alaihi muslim wa kadhalika sarangnya kita fil buyu'i dina jual beli ingkana lamun bukti eta iya tajiru dagang iya muslim Kila dicarioskan li Muhammad bin al-Hasan rahimahullahu ta'ala Muhammad bin Hasan rahimahullahu ta'ala ala, ala tusannifu ngarang kaula kitaban kana hiji kitab fi zuhdi dina mertelakan zuhud qola ngadau sanaftu ges ngarang kaula Kitaban karena hiji kitab Fil buyu'i dina mertelakeun jual beli Ya'ni negeskeun kaula az-zahidu ari jalma anu zuhud eta mai yataharzu jalma anu ngaraksa anis syubhati tina syubhat wal makruh hati sareng makruh fitijaroti dina dagang wakadhalika sareng kitu dei yajibu wajib fisa iril muamalati dina sasesana muamalah Walhirrofi sarengkarajinan tangan Wakul luman jeung ari saaban-saban Jalma Ita anu katungkul Bisyain kana hijji perkara Minhatina itu kabeh ay yufrodu diverduken Alaihi ka itu jalma. Naon ilmut, ilmut taharuzi nganyaho ke na na ngaraksa Adil Haromitinu haram fihi dina iye perkara. Anil Haromittina Anu haram fihi dina iyo perkara. Nah, Ng logat na caken sake hela mangga orang di terangkan. naon anu nembek urang parantos, dilogat manga tiasa didiciriannya Bismillahirohmanirrohim Dina video anusata Acana simkuri nga bahas Syekh Sulaiman ngedamel Dina kitab iyo ta mulmuttaalilim bakal kasusuntina pirang-pirang pasal Hai Ayeuna Dina pasal anukahiji badai guningakken naon Aririf hakekatna nujanten untuk ilmu. Sarang naon ari keutamaan atau napi keunggulan dina ilmu. Ayat dauhan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dina hadis dicarioskan. tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Talabul ilmi ari nyuprih ilmu eta faridatun. Perlu ke orang digaris bawahi dina faridatun. Difardukkan. Diwajibkan tanpa ada alasan apapun ala kulli muslimin kasakur sakur jalma muslim lalaki wa muslimatin sareng muslim istri di jantan piken urang anu atas mukalaf kawajiban piken urang nypri ilmu nol Arinu mumukaafte mumukatenya eta hiji Jalma anu tos dugikanabalik Oge anu sampurna tina akal urang barisalamatina warraga Pancariaya anu 5 Mangka kawajiban piken urang tholabul ilmi Di Nnypri ilmu Islam kudu terang-urang satunakalalakuan salasnah hantu diparhuken ke setiap jalma Islam kudu uninga kanskabeh pirang-pirang elmu Balufdo balikta anu dipardukenkasi jalma tehhnaon tolail mil hali nganyaho ke naanadina elmu tingkah kan elmu tese. Ur. jadi salah resnya handina sada ilmu secara hakekatna ilmu itu saddayana itu kagungan Allah secara hakekatna ilmu itu saddayanaati Allah tetapi hentekha wajiban piken skabehjallma urang ngaji urangnyaho karenaskabehh ilmu eteta tetapi mana nu wajib tehballyuf tahu balik taanu wajib tehnya eta ilmu Halli urang ngaji dina ilmu tingkahan seperti perkara nuttos dicayoken ofdolul ilmi hal. Amal, hal. ilmu hal waaful amalfdul halA ka unggula na elmu nyaeta elmu tingkah ari ka utama anak amal nyaeta ngaraksa tingkahjantan anu mana at ari elmu anu diwajibkenku Allah teh elmu anu diwajibken ku Allah teh nyaeta ayat illu kahiji nyaeta dina ilmu tauhid ilmu tauhid teh nyaeta ilmu anu nguningakeun urang karena perdasiatanana Allah oge pirang-pirang Rasulullah Allah enak ka akal urang urang dipiwarang ibadah ku Allah tangtos urang tepan ibadah teka Allah simanahong lah cakasaran amamah gitu tantos orang ibadah ka Allahnya orangrang kedah uninga anu mana Gusti Allah teh orangrang auna secara logika akalna ibadah ke Allah tetapi urang untuk te uninga Ka anu diibhan ku urang tantos anu pertama orangrang kedah di uninganyaeta sah anu diibhanku urangnyaeta Gusti Allah sana dugi ilmu kau urang ngelewati saha nyeeta melewati pirang-pirarang utusan anak Allah anu kumaha dina perrsifatana na pirang-pirang rasul teheta ilmu anu wajib nyaeta ilmu tauhiding kumaha perrsifatatan na Allah naon sifat nu wajib ka Allah sifat nu wajib ka rasul numustahil na ka Allah naon num mustustahil na ka rasul naun anu benang na ka Allah naon nu benang na ka para rasul naun naon wa dina imana perkara anu goi sarang nonon wa anu berhubungan aya dina ilmu tauhid Mangka eta wajib bikin urang nganyahuk ke naana pan urang te ibadahtka Allah tangtos urangmu panggala nakudu uningnya ke Allah saaranka rasul na ka2 nyaeta ilmu fikih jadi ilmu fiqihmah nyaeta anu ngatur kahirpan urangdina bag-baga nana ibadah bahkan diatur ruku agama Teku syarat te diatur bahkan timimiiti urang bade kum dugi ke kau urang gugah Dewi sadana diaturdina ilmu fiqih Jatan ilmu fiqihtes sanes anu ngaturdina bagian salat wudhu wongkul. Urang badai usaha diaturdina fiqih nabi Yuuswa urang bade nikah diaturdina fiqih urangan tunken ngabagi waris diaturdina fiqih sadak nadina kahirpan dina amal ibadah diaturdina fiqih ayat tata caranakati Lunyaeta ilmu akhlak Auna urang atos mantap ydinakata haidan urang-aina atos uninga dinabab pirang-pirang ilmu fikih anu dipika butuh ku hirup-urang naun artina eta lamun akhlak na urang awon itu misal keana Hai kan orang biasa na sok resepnya lamun ninggali anu saya rui gitu meninggal pemegetmu kasep gitu atanapi meninggal istri nugelis itu sok asa hoyyo ngaleret je ngep dehi pada orang teh itu misalkan cekhati orang teh meni resep meninggal itu istri meni gelis Atana napi meni resep itu meninggal pameget meni kasep ku kurang ditetpkalalayan ayaah resepdina hat ali dina, dina kaendahan kakawasan anakan Allah nyiptakan dina rupi anu sayang pastatkalaku orangrang ditetep boh eta istri pameget nuai ruvina hete punten-punten ngecot ana napi nyiduhan karena rarai urang perasaan anu kasse Seera nanajalmi upami tingkah seperti gitu nawon anu ayahdinahati orangrang naha bakal anger kasep ruina ana napi bakal asa nga dadak lenggittahdina kakasepan nana itu Nah, na asa bakal legitnyatina kakaksepan jeung kagelisan na lenggittinarupi na anutina naontina awon tingkah sareng akhlak na itu jadi jangan naon rui na anu saye jangan naon buktos na aya ka pintaran lamun hante di bungkus ku akhlak anu sai gitu tinggal secara hakekat nama upmi didicasin agama tenaon agama tehnya eta akhlak gitu sehingga Gui Allah ngutus kakangjeng Nabi Muhammad ngadugiken el mukna kau umat na pi ke naon maka rimal akhlak piken nyampurnaken akhlak kurang Hai itu nah sakkali Dejantan dan Elmu nu waji tehnya eta tilu nuka hijji elmu tauhid nuka duana elmu fiih nuka tilu nanya eta elmu ahlak Sanes arti nangan naken kana elmu elmu mu sanes urang misal ken naana terang elmu masak sai sae Tias satu tina elmu masak nedugiken urang kana surgana Allah tiasa. sal ke na u uninga elmu ngaput saya saie tiasa tetina elmu ngaput ngadugiken karena surgana Allah tiasa elmu matematika elmu fisika atatanpi elmu anusanes sanes nayu anu, na anu aya ka manfaatan eteta tiasatjantanken sabab matina, dugi na eta sijalmati eta elmu dugi karena rahmatna Allah egke dikhirat tiasa la Allahsaken tetapi Soksana jan eta sijal masa umpamana tengati elmu masak, tengarti elmu masa, ngapu tengarti elmu matematika atau elmu nusajna mual matak doraka ku sabab tengartina etaskabeh elmu Jadi sanes-artina nga napikir elmu nusanes gitu? mung iya elmu anuti Lukmah ilmu anu tauhid ilmu, ilmu fiqih sarang elmu akhlak mau tidak mau wajib ku urang diaji jannten ya hiji alasan kunaon Tenos diaroos budak teh sibuk teh kunaon sibuk dase tugas pembelajaran di sekolah Hai sekolah ti enjing-enjing dugiken kasore ya acan gitu teh seu tugas di sekolah dikerjakan malam Hai keweh sugan geserada nga badgan aya waktu anu nyalce Ge badak tehkalakah tambah riweh kunawan tambah riwe buki seeur tugas di sekolah buki badak tulu buki kuliah tambah riweh Doi rahha at lunggun nyale engke sugan lamun atau kal keluar tikuliah mah sugan nyalce ges bere saya cari tak kenana da gesspere se hayang naon hayangneang gawe ku naun a na bacan ngaji keeh tibu budak ges nepiken ka gede a na gesrek didamel sibuk sibuk naon sibuk di damel Sugan atau egkematos nikah nikah we urang teh nulalaki nyiar kasab nu istri boga budak hiji atau anyar panganten daboro-boro hay ngaji meren haym bulan madu ka eh, kaitu pepelesiran ges budak hiji riwe boga budak dua tilu tambah riwe tungtung nanaontesadaar umur-urang gekolot maut diitu Ma asup ke alam kubur ter bisa balik du ke alam dunia mual-balikan karek didinya urang bakal nandanngan hiji hal anu banget tip ka duhungku urang sehingga teayah alasan anak ku naon bertengaji kuon berengarti ilmu tauhid kuon berengarti ilmu piqih ilmu akhlak ku sabab sibuk mual ngajakan hiji alasan anu dihampuraku Allah tinggal jadi sak kalau di sannganna piken karena ilmu anu sejena mangga dipilari ke urang elmu nusjena tetapi ia ilmu pokok anu tilu kudu lebih di utama ke naun sababna ia egke bakal dipertanggung jawabkan di akhirat nu bakal nyalamtatkan ke urang itu misal ke nanak eh uh, orang teh can ngati ya na Haji Hai Doaka atau orang lama misal ke Nana Tegarti di nabab Haji mualdorakatah misal ke nana tahun Ayeuna atau dua tahun kemudian orang teh Alhamdulillah tos daftar badai naik haji nah otomatis tatkala orang ekeng ngalaksanakan Haji tehh Kudus sesuaijeng syarat rukun inti nama sarang El mukna Nah, kira-kira orangrang ngaji na tehng ke di Mekkah napi samameh urang berangkat Oh otomatis samameh orangrang berangkat mempersiapkan ilmu piken ibadah ke di Mekkah Hai jadi lama orangrang can berangkatmahhenti doraka urangnte ngerti karena elmu haji nganntat kalau orangrang rek ngalaksanakan munggah haji wajib orangrang uninga karena sadaya ilmu anu berhubungan sarang haji ngameh naon dan ibadah na sesuai sareng elmuna orang ayena nuta araca nikah tedoraka orang tengati di nabab nikah data aca nikah pas orang rekungrek ngalaksana ke nikah tos jauh jauh hari orang tos uninga karena naon waek hukumkum elmu di nabab pernikahan jadi atuh sampaimeh orang cupon dan air rugi najang-urang jauh-jauh hari urang ngaji disakabeh perkara anuuku urang di pika butuh ngameh tatkala urang rek make gestri wehde Daosku urang di aus gitu panen tenan kirang langkung nembek anu dibahas deh yak itu divilbuidina perjual belian Tedora Ka orangrang Tenti di nabab jual beli da urang make te dagang tapi pan orang sok meser oh berarti otomatis orang kudu ngartos dina hukumna perjual belian sok sanajan orang tarangical tapi orang osok meser kumaha hukumna ngeridi kumaha hukumna lamun kie lamun kitu Nah perlu orang uning sangat perlu pisan uning naun sabab na sabab dina perjual belian la aya keentepan ku perkaraanu syubhat ku perkaraanu makruh komo behdi tunakanu perkaraanu haram etak nga jadikan rizki anu katuang ku anak pamajikan orang. Anu katuangku diri urangtina hasil rizki eta lamun ayat tiba din nuhentuk kabarokahan nga darah daging bisi mata ngaheseken karena jadi nasholeh diri urang ku sabab naon ku sabab ayaah rizki anu haram Atana pinu syubhat anak pinu makruh anu lebet ka diri urangnya